Bismillahirrahmanirrahim. Fayufarroku, maka dipisahkan. Naon bainahuma, antarana itu zaujain. Mu'akhodatan, karena arah-arah. Mu'akhodah teetanan silih cokot atau sasatrapan lahu kasi jawaj bi ikrorihi kalawan ikrorna itu zawaj wa alaihi jeng eta wajib ka zawaj tenis pul mahri ari satengahna tina mas kawin illam yadhu lamun mah henteu ngaduhul itu si zawaj biha ka itu zawajah wa illa jeng lamun mah henteu lam yadhu tegesna ngaduhul itu zawaj ka zawajah pakuluhu maka eta sakabehna itu mahar idla yukbalu karena henteu ditarima naon kauluhu pangucapna si jawaj alaiha ka itu zawajah fil mahri dina mas kawin bihila pima kalawan ngabedaanana perkara idza aqarrat di mana-mana ikrar itu si jawajah bihi kana mayamna dunahu henteu kasih jawaj payusodaku maka dibenarkan sahwa itu si jawaj biyaminihi kalawan sumpahna jawaj li anal ismata karena saestuna pangraksa biadihi eta tetap di lengana itu jawaj wahia bari ari itu jawajah teh turidu eta ngemaksud itu jawajah rufaha kana rufa'na itu si jawajah pala tutolibu maka henteu menta itu si jawajahu ka itu zawaj bimaharin kana mas kawin mahar intulikot lamun mah diserahkan atau dipasrahkan itu jawajah talaknya koblawat indina samemehwati wa alaihi jeng eta tetep misti ka itu jawaj teh inwati'a lamun mah geus ngawakti itu si jawaj al-aqalu ari anu leuwih saeutik minal musamma tinimang anu ditangtukeun dina akad wa mahril misli jeung tinimang mahar misli walau aqarat jeung lamun mah ikrar si jawajah bil izni kalawan ngizinan sumada'at tuluy ngaku si jawajah teh annaha kana saesuna itu jawajah teh eta inama adinan pastina ngizinan itu jawajah teh bisarti sifatin kalawan syarat hiji sifat bis jawaji anu tetep disalakina walam tujad atunya jeung henteu dipanggihan itu jawajah wanapa jeung nganapikeun saha zauju si jawaj dalika kana itu syarat sudikot tah dibenarkan itu jawajah biyaminiha kalawan sumpahna jawajah bima dina perkara istadharo anu parantos ngadohirkan hukana itu emas saha sayukhuna guru orang sadayana wa idha khtalapa jeng dimana-mana narima ikhtilap itu zawajain berselisihnya fada'at maka ngaku jawajah anaha kana yen saesuna jawajah teh muharromatun eta anu diharamkeun binah wirodoin kalawan umpamana sasusu wa ankaro jeung ikrar itu si jawaj hulipat maka disumpah saha mudda'iyatu mahromiyatin anu ngaku kamahraman wa sudiket jeung dimedarkeun itu jawajah wa bana jeung pertela naon butla nu nikahi batal na nikah fayufaroku maka ditafrik dipisahkan naon bainahuma diantarana itu zaujain ilam tardo lamun mahantari doon itu zaujahu ka zauj ay zauja tegesna ka zauj halal akdi dina waktu akad wala akibahu jeng hente dina sabah dana akad li ijbariha karena dipaksana itu zaujah au idniha atawa ngidinanana zaujah figuri muayyanin dinalian anu ditangtukan walam tardo jeng teri daun si jawajah ba'dal akdi dina sabadana akad binutkin kalawan ucapan wala tamkinin jeng teri daun kalawan masrahkan lihtima lima masrahkan naon bieti masrahkan dirina atunya lihtima lima karena ihtimalna perkara tadda'i anu ngaku zaujahi kana itu emak ma'a ada misabki munakidihi
Bari henteu aya anu ngaheulaan anu ngabatalkeun, miheulaan anu ngabatalkeun, pahuwa maka ari itu tadihi. Kekauliha eta saperti pangucapna si jawajah ibtidaan dina mimitina. Pulanun ahi minarodo'i, pulanun ari kang pulan, ari si anu ahi eta dulur abdi minarodo'i tina sasusu. Pala tuzawwaju maka henteu meunang dikawinkeun itu si awewe minhu ti itu lalaki. Pa in radiat maka lamun ridaun si awewe walam tak tadir jeung henteu menta maaf si awewe binahwi nisyanin kalawan upamana poho au golatin atawa kasalahan kasalahan lam tusma tah henteu meunang didenge naon dakwaha pangakuanana si awewe.